uing membeku. Oh, jadi sia goblok lalakina teh harita teh. Paingan di tangan depannya eta. Hampura Kang, hampura Kang. Eta. Kasentadkeun Kang. Anas jadi baraya. Anas ku aing diasupkeun kana perhimpunan pocong Cilimus. Heeh. Sugan talin musuh dalam Cilimus. Paehan ku aing sia. Pan geus paeh. Dihirupan. Dihirupan deui. Entong ah loba hutang. Ulah loba kabeuberat hirup ge. Urang gelut jeung aing sia. Ayo. Bereskeun pasualan. Ayo. Kang nyunkeun Widi bade gelut. Nya cing, sing salamet gelutna amin. Pocong rek hakan aing teu jadi we. Kalah kitu jogol tuh. Allah tingali jogol. Oh, boehna dikaitkeun ka kopi. Bayarna jongjon ninju mie teh jong. Heeh. A a a a a oga. Cobi taksir. Ieu abdi nu jangkung lenjang. Sapira aku ka abdi moal ka Bandang. Cobi taksir, taksir, taksir nu botak neangan sisir. Aduh, ampun. Saneng teh. Euis. Alah euis naon atuh? Ari maot kunaon? Kasetrum. Kasetrum kumaha? Pas rek ngaluarkeun kabogoh tina kulkas. Kabelna kabenyeng. Oh, paingan. Ai kernyed kajejeng guprak les. Kajejeng. Ngajengkeng mun urang ngajengkeng. Kang ngamar yuk. Ngamar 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 naon? Lah Ini 150. Mahal teuing mah. 150 kamar ti abi. Ya, jeung elapna sekalian ti. Kamar ti abi, tisu ti abi, obat nyamuk ti abi. Murah sakitu mah. Murah bisa. Nginumna orson. Nginumna orson urut lebaran. Yuk. Astagfirullahaladzim. Tong kagoda Kang ah. Moal kabawa ku sakaba-kaba kuring mah. Piraku kanu kitu deuk. Piraku kudu bogoh karorongkong. Rek dipileuheunkeun wae. Sugan teh di alam dunya wungkul aya jablay teh euy. Ah sarua we. Di akhirat oge geuning aya. Aya ditu ge. Engke teh teh bakal digebruskeun ka neraka jahaho. Jahanam. Atawa asup ka surga piraku. Firdaus. 150 kamar ti abi. Nya sok hayang nyaho nawarna sabaraha. Moal moal moal. Eta kawani akang sabaraha kira-kira. 100 100. Sok geus turun taning tah. Mun 35 mah teuing. Ieu teh geuning. Atuh can nepi kana modalna sakitu mah akang. Atuh can dugi kana modalna ge Kang. Bimisna ge geus 40. Kana modal garateulna ge can nepi. Liperna ge geus sabaraha akang atuh aduh. Heuh, dek 35 hayu aing mah. Iya ada bogana sakitu atuh ah. Ieu kamar mandi di lebet. Ya. Kamar mandi di lebet dengan HS di luar. Aduh, ampun aing. Tukang rebab geus nawar 50 dia. Tuh. Ya. Teu diladenan da sidik ah. Teu diladenan 50. Ya, eta mah ka akang we. Nya keur 135 mangga henteu wios. Nya atos atuh ari kitu mah. Tong ah da maka harti. Tukang rebab 50 lumayan bela 15.000. Moal nomokan. Coba. Matak mun paeh aing mah omat ulah dibungkus ku boeh. Nah, teu lumrah. Hayang dibungkus ku daun taleus. Heuh, teu lumrah ngarahna. Sampe pas malaikat mariksa teh diliwat disangka buntil. Ngomong diliwat. Kumaha lamun beukieun malaikat. Akhirnya sudah dihakan. Ngurunyung deui itu. Hayu ah 35. Atuh tukang rebab. Sudi najis sia tukang rebab sia teh. Aing geus Tukang rebab mah teu jadi, duitna kaburu meuli gas. Oh, paingan atuh. Sarua aing teu jadi duitna pake meuli pulsa. Ya, ah, lapur. Aing malik mayar ka sia yuk. Balik mayar. Bisi teu percaya aing mah teu diperkosa sapoe teh. Lieur hulu teh. Nya ngadak ngadak nyanyautan. Jangar asa nongtot mata teh. Jangar man. Hampura aing moal kagoda. Moal moal kabasa kaba-kaba. Awas aing dikereul heula ka salon. Ah, ada dikereul atuh. Tukang rebab nipu ka aing. Udah ada orang. Udang, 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 udang. Aduh. Cik ulah heureuy mah make pocong segala rupa. Oh, ah sidik batur mah kudu kitu teh. Bisi ieu kuring mah lemah neundeut, Lemah jantung. Lemah jantung. Kumaha eta carana bisa ngusir pocong? Wanian siapa? Bacakeun sasusuratan anu apal. Naon we geuningan eta. Pantengkeun hate muntang tulung ka pangeran. Tuh, pan boga kalimah. Ayat kursi. Ayat kursi apa? Apal mah apa ngan kursina reyon. Teu apal mah teu apal we gitu ngomong. Heeh. Ayat 16 apal? Teu apal ayat 14. Sing naon wae atuh piraku meuni eueuh kabisa. Nu apal naon nu apal? Sing naon. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Kana dahar we sia teh maksudna teh. Kana huapeun we apal. Sok bae bacakeun we surat eta naon? Doa rek dahar ge bacakeun. Sok. Pocong euy, dieu. Naon Kang? Goda si Dawala. Sisieunan tah si eta. Bismil bis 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 bacakeun bacakeun. Bener. Biskota bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma balik subuh. Balik lana. Bima rujak cuka rojak tanah. Wakina ada pocong. Ada banar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rojak tanah. Wakina ada banar. Nah bisa lumpat sieuneun. Sieuneun mata kitu ge. Nah make sieuneun. Sia teh. Eta doa naon? Doa rek dahar heuh sieun dihuapkeun ku sia. Sieun disangka bonteng gitu. Hari hiburan mah hiburan nyanyi. Lain bagian urang ngahibur mah. Aya artis di Jakarta. Tepuk tangan yang meriah buat Inul Daratista. Oke, selamat malam semuanya. Apa kabar? Baik. Semoga panjang umur semuanya ya. Amin. Biar dengan kolom ting kana waos. Kana waktos. Kana waktos nul cicing tong pilueun. Saya akan menggoyang ya. Daerah Cirebon ini. Cirebon Hilir, Cirebon Girang, Cirebon Jatibarang. Oke, goyang domret. Goyang domret. Oh, goyang domret. Oh, nyir. Kenakan leumpeuh Yuni mah sangu teu kitu atuh. Waduh. Teu kaop nempo ping-ping ge jeung Kolor aing ngadak-ngadak sereg. Ah, anger we. Ping-ping jadi tilu. Ah, dua. Tilu. Tilu jeung naon? Si Dawala mah hare-hare we watak kopeah. Tara kamitaan, tara kagoda. Goyang domret, oi, goyang domret. Astagfirullahaladzim. Tuh geuning keuna kana pageuh imah.